bukan raya lumunur wewetin layang rana wewetin layang rana tak merenya kewajiban aparatur negara temenang hente lamun hente kitu teh meureun kaula teh cul kewajiban demi negara demi bangsa sanajan sing hareupan cadas sungkul sumprah prajurit aing ngabela negara toh pati jiwa raga teh lain bakon akon sabab gede rumah aing digaji ku negara digedekeun ku negara ulah warga kaula dijamin ku negara matak lamun anu negara anu ngahina aing wajib bebela ka negara era ku fasilitas negara deuleu beraku we aing rek mundur matina pangperangan deuleu lemah cai sorangan anu kiwari ngagedekeun aing anu kiwari ngangkat harkat derajat aing dihormat aing ku tetangga teh dalam muntah jadi aparatur negara mah beheung teuing aing teh di kieu nu matak ayeuna aing rek bebeakan ngalawan urang-urang Pandawa lamun teh mah Pandawa teh taluka urang maaf lah ancur lebur ge teh panasaran aing jadi pahlawan meureun disebutna mati fisabilillah mati syahid aing bakal ditulis bakal natrat jadi sejarah pahlawan disebutna lamun aing ngabela negara jeung bangsa demi ajen inajen ieu negara bakal dicatet dina buku sejarah mun aing teh dina LKS. Hei para nawa, siapkan pasukan bangga. Jangan ke semua pangabang gede gula diterima. Nah, saya ngomong tenarikan. Semohon kulan di sima berita ya pikir jauh. Ajik sedih. Konten gusti kebesekan nabi tete. Diuk manga kulan ada. Tikoro anu kagok ini tikoro. Anu getek nya. Ieu teh ya pikir saeunaon salire teh aya aja. Aya dahar naon ranginang. Ti guru taslim loba ting tilu keresek. Nya. Nya apa nabi teh sok nyenen kemis Gusti tah aya poe Senin teh mah kitu bari ngabuburit teh kerekes ranginang. Loba ting udut ilegal teh. Loba ting udut ilegal ongkoh teh. Udud ilegal ti kumahanya udud anu tayat bea cukai teh ngarugikeun negara teh udud kitu teh nya naga dikontrakan oge teh di paluruh teh ku ahli-ahli nya Aisyah dikontrak ku bea cukai sanes dikontrak tapi pan milu rugi panginten daya pajak ke negara pan urang kene nu rugi Gusti pan pajak ke duit pajak teh keur ngawangun negara keur ngawangun infrastruktur teh nya keur ngagaji ieu teh di antarana jalan-jalan anu aya di urang teh tina duit pajak teh nya cenah eta aya nu rokok nyebut haram berarti teh jalan haram mata ulah waka ngaharamkeun barang anu can puguh oge kitu leuh
kudu api ngaharamkeun ngakapirkeun ka batur teh kudu api bahaya nya sensitif komo ayeuna Aisyah molotot aji main pukul wae sih mah ya aing ngigat teh sia teh meuni sugaan aya ramah tah mah ye lain naon eta maneh ngigat teh atuh sia teh meuni lamun kitu teh keprok sabar naik sabar naik bina-bina teuing babatok sia macem-macem ka naik todet wae aya naon Gusti diuk cae mangga nah imane goblok teh molotot wae macem-macem ku aing tah tuman teuing ya ampun air rek diuk mangga berani itu diuk saya mangga ketuaranku ngelehan itu di dia mah keung sia dihareup bisa ngomong saya mangga bisa pidato sih tamat siang halangan ka gigir setik saya mangga era kudunungan ka perong ting jeung sia dengan nyanyi ka dieu nah kesel lagi ngalawan sieun ai coba eta mata segede kitu matana di zoom sih teman kumaha deudeulana ai maneh di deket sih teman jalalagur sadayana cager ari maneh nyata urang mah keur gering turuwisan gering iya turuwisan mereka gering naon cek dokter mah aing teh cacingeun di jero beuteung aya entog goblok dicaya cacing entog dodo teh atuh gering mah make jeung ka dieu yang aya gajian yang digaji wing teh pamajikan aing ngomel wae keur gede kabutuh pamajikan aing teh hayang meuli emas sumuhun aya mana gering naon panas tiris dodoh teuing nah abad pisah panas tiris mimitina mangojek teu make baju aya hujan angin buludug dordar jadi sirah rieut buntu nyeri beuteung mules ceuling ngucur tuur leklok ai saluhureun tuur ari eta mah anjir naon tak kieu tak urang teh yang ka puskesmas ieu meula 100 we mete putus silaturahim hayang dipariksa ka bidan dia beuteung urang kieu wae tempo hayang di
foto 2 ke 3 di ronsen aja di foto 2 ke 3 eta yang di ronsen yang di ronsen urang tidak boteng urang gede wae aya naon di jero ada dogdag wae di jero teh bisi aing aya nu nyantet oke dibere ari eta tonyok aja tonggala kanu gering teh nguran mengenyem duit 100 we tegablok aja menik gitu gini aya dunungkeun dunungan damang dunungan cager bulan cager alhamdulillah ai damang mah aya naon ya teh diuk bulan diuk saya nanging 100 lah meta anggap dunungan anggap aja disimpan beter rencangan diuk aduh tapi diuk yang caket tunungannya me gampang ngodok sok berat memawa beteng ke mana nya bisa anu nyantet di jerona aya TV aya kulkas ai kitu mah geus 2 SG TV meureun gampang dioperasi kering ngajual TV na lumayan oke dibere asik asik situ asik ampun datan nerat ngademan ewuh mangkulingan rana riring dipirikku kening hariring lain kuring tapi anu maka wening halang lain urang tapi anu maka wenang tapi anu maka wenang eling rumingkang di bumi alam Dharma ukur wawayangan baik raga taya pangawasa anak munsok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempukan Hadi moyana ulah tinggal temah wadi gening hirup tabadi posapan sungai buntu pasti nyurang pilih genti
Gang Sentral Wadas. Gening hirup abadi pasti nyorang pilih genti Bapak Guru Hoki Pak Haji Udin Saku Bapak Haji Udin Saku. pasti nyorang pilih genti
saruntuy gandrung saruntuy gandrung urang sorong poe panjang eta urang sorang poe panjang kahema rejeng katresna simpulikeun Dugang yarap duking detya hingkang samya jajar pinara rap dugang yarap duking detya hingkang samya ngalaga satengahing marga sedanten ulah dia bala tamtama hangkot buta parantos sempak merbayak sadipayunan ieu senapati kunirahangan dika atur sewu nuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos sunuk baraya nu geus datang pamili anu parantos sumping nyaosan kana pangulemna kawula dina danget ayeuna bagea dulur-dulur Syakira-kira na gering tong pipilueun jadi kieu ngerakeun rombongan cumang ongko da kumaha da butuh abdi teh Gusti abdi teh butuh da kayang mah abdi teh ngaringkuk di rorompo tapi da kumaha da selaras da mah ieu mah teu puguh karasakeunana aduh naon eta usaha eta bos Aprol alhamdulillah kadiekeun nun bos Aprol alhamdulillah 100 nun panjang silaturahim teh bos raya 100 alhamdulillah bisa abdi di USG hari mana cek dokter teh gering naon atuh abdi teh gering nang tunggalang layun berang tega kana dahar peting tega kana sare geus dipariksa ku dokter parantos
cenama desi abdi teh cek paraji mah pecah ketuban. Oh, da awewe. Sumun kurci da abdi mah sedese. Kanker payudara ongko. Abdi teh kitu Gusti. Duduh teuing. Keputihan abdi teh. Taresya kumaha penyakit awewe kabeh di mana? Sumun cing karunya ka abdi. Abdi teh aya kelainan. Aya kelainan. Sumun Kelainan naon? kelainan jiwa. Nya kadang-kadang anu ditempo ku abdi teh lalaki padahal mah awewe. Kitu kulan. Eta maneh boga kabogo. Gaduh Saha? wajabri. Paingan sama tuh. Kita ya naon Gusti kula. Aya naon itu Gusti kula. Penting teu lamun teu penting balik aing. Teu menang kitu teh teh. Naon jadi tonyok wae. Aduh punten teu. Iya. Pangna dikumpulkeun teh. Untung ngagoda wae koplok atuh. Pangna dikumpulkeun teh teh. Kaula teh mangul utusan ratu ngemban amanat raja. Bade naon? Bade majan hartos 100 Gusti. Bieu geus teh. Kirang kene ka dokter teh pan 500. Ye 100 berarti 800 deui. Odegna 400 deui. Pan 500 na keur mayar ka Bang Emo. Nya abdi teh isin unggal poe Senen nangtung wae. Nya unggal poe Rebo kumpulan. Abdi teh ketua grup. Yen dina waktu ayeuna teh urang rek init ka nagara Amarta. Bade naon? Bade naon ka nagara Amarta Gusti kula. Nyaeta nagara Amarta teh geus ngahina ka nagara urang. Uluh. Ngahina? Ngahina naon bikeun ka Nai. Nai collection. Bikeun ka Nai babad wae. Pokoknya geus ngahina we. Nu matak ayeuna urang salaria urang init ka nagara Amarta, urang tanya raga katindeungna Prabu Yudhistira rek aluk apa moal ka nagara urang. We urang teh perang teh. Bener. Aduh nyeri beteung. Beteung karasa. Alah ngadem ge perang mah. Eta mah daek syukur teu paduli kumaha maneh we. Aya nu geuring mah teu kudu. Tapi aya digaji perang teh. Menang honor setengah. Ari ayeuna digaji teu. Digajikeun aya ti palurah tenang. Ngan teu puul meureun. Nanti kitu Gusti. Dabdi membiana memual ini era. Ya ayam alhamdulillah Gusti. Weh. Tawayahna ini orang ini salariayu. Urang gempur nagara Amarta sae mangga-mangga ayeuna waktuna ayo. Urang ini salaria. Init sae mangga-mangga. Ayo naik tuturkeun naik. Kira-kira nawa kawani ngajar dog goblok. Alah bener. Ye teh ulah gang sahok sagolo gaplok. Lain naon sia teh. Pan sia teh satria. Dunungan urang teh tamtama urang teh salaku tamtama. Nah da abdi ge daek eta daek kurang sumangat ajig tah. Bener-bener teuing. Sumuhun mangga. Pinjam duit 100. Teu aya. Begat cilan ayakeun.
kau ditransfer tenang ditransfer aya dana ya boga dana keur naon main slot mamatahan teu bale anjing dah naon molotot sanes molotot tapi mati dirituna beuteu ngomean adik dah Gusti nu agung jelema eta mah saok cek kedua gaplok paingan teu awet pamajikan da disiksa wae nya KDRT teh ya cing lah 100 we apaan geus tadi di Bos Aprol acan ti mane lain ti Bos Aprol lain ti mane mah aya saldo we kengkeku kaula bakal dibere lain ke ayeuna mane teh lamun rek nyemkeun duit tong asa-asa lamun bayar aing kasiang ke asa-asa kumaha we ke di ditu jalan ayo saya mah ayo ngalet ngengking ngabanalet kemat-kemat yatang pinang aletan saking nagara purbakan sana ngajujuk nagara amarta ayo batur Rambuk cukung sayunan keningkatkeun pangwangunan digarawe babadengan ularek aing-aingan pemilih ngamulan kauli nuhunna wirahmatari sagala ulah rek leuwih mata nyiksa kana diri sagala ulah rek leuwih mata nyiksa kana diri Ari datang teh jangan segala digaro imaya. katibayam katiadur Urang pamandi. katipati Ada waktu we tuh. campur tagiwur emutang dara mang sadayana Aya pangesto ulah. nuhun ari dara mang Dupi salira kumaha damang. Beres ulah. Bade angkat ka mana ya? ka nagara amarta Dupi maksudna? hah Dupi maksudna kulan. rek nyerang nagara amarta Uloh. Nah, eta make diserang. ngahina ka nagara aing Oh gitu? nya Uloh. macem-macem ka aing didodet ku aing Tindak tuh mah. eta cenah nu ngararama ka aing jor we War gitu. teu sieun rame yo di dusun Sampura hiji ieu teh nya Semuhun. Desa Sukapura Kecamatan Rawamerta Kabupaten Karawang Rawang pula. poapokana pemerintah Desa Sukapura Beres. anu disesepuhan ku pangarsana Bapak Haji Nanang Nugroho sarjana ekonomi Bapak Kepala Desa Sukapura dina raraga hajat bumi Desa Sukapura Semuhun. mudah-mudahan sadayana di aparatur desa dugi ka perangkat desa oge masyarakat di dieu di Sukapura sadayana manjing kana rahmat sareng pitulung numur beng alam Amin. kaum buruhan teripuh padagang pada sugema patanina pada muki didoakeun
Cing sagala nyampak bro di juru bro di pantok ngalayar di tengah imah buncir leut loba duit. Amin. Atuh tepang sareng Ibu Hajah Nining Urniati Agustini Ibu Lurah. Awu. Bapak Haji Cahya Suryana Ketua BPD. Bapak Ato Sunarto Ketua LPM. Bapak Adi Gunardi Dirut CP Adi Bakti. Bapak Carna Haris Maya Dirut CP Yuda Galura. Bapak Charlim Supriyatna Sekdes. Abah Haji Kusen Muhyiddin. Atuh dalang cilik Azga Ramdan aya. Bapak Ucok di Kuningan. Kang Ojog, Kang Joleng, Kang Emin, Kang Hejo Ananang, Bos Haji Robi aya, Bos Haji Robi. di Talagasari, Semuhun. Abah Uya aya, di Pasir Turi. Oh, eta teh dulu pengrajin kenang terkenal. Leres. Abah Uya, Apanatio, Aya. atuh seueur pisan Akarya, Mang Acim Dinamo, Mang Jujun Junaidi Padil Piking, atuh Akarya Haji Santo sareng Haja Santi Sukapura aya, Haji Yohana, Haji Sapan, Haji Carmun, Haja Kulsum Perak di Sungai Bambu. Bos Uje plak-plik plak aya. Aya Bos Uje. Bos Hadi atuh Hadi Mulyana eta mah si Raja Esen dulu. Bos Asri liar wae Eliar Jaya Sumping. Atau pamiarta wayang golek baraya ngampar patok besi aya. Nuhun Bos Robi, alhamdulillah jajak kurung kasiron. Bapak Haji Sapro Bos sayuran aya. Sareng Umi Queen, Wajabri Gajah Mami Ami, Mama Sabil, Kang Oncom, Kang Sodik, Kang Arman, Waki Syukur, Kang Saklik, Olot Adim, atuh Bos Ranginang aya, pangarsana Bapak Profesor Dr. Haji Taslim. Aya. Alhamdulillah sobat uing teteng teu boleh geten we Bos Haji Taslim. Ngajabat RT ayeuna teh anjeunna manco wae engke cenah jadi ketua pramuka sagedeung deui. Atut PSWG Tirta Mulia Mang Rahmat Wiguna aya. Ibu Anah Yuningsih RT Ana. Atur rombongan Bos Uje, Aiman, Arikma, Arikmam, Kang Irung, Kang Ugay, Kang Embar, si Bungsu, security CSG, Tidek Kraton Bah Ogut Saparakanca, Baraya Astrajinga Tirtasari aya, Titu Maritis, Bapak Haji Udin, Tigokik sareng Wajampang, sareng Reng-rengan, Putra Pandawa 5 Sampora Wadas, Audeng Bandar Manuk, Teh Indri Pasukan Kopi Hideung, Cep Raihan anu neme di sepitan cing janteng murangkalih anu soleh. Ai Ceprepan aya ti Pagaden Sumping ka dieu. Purwadadi. Alhamdulillah Ceprepan si Kasep teh Tidur Gawa Purwakarta Mang Adang Goler Haji Rasim Haji Cece Wak Kagoda hese ngaran teh Wak Kagora Kang Dadan Kagora Haji Lasdi Kang Doni Gunawan Balad Kurawa Karawang. Alhamdulillah Ari Bos Haji Udin Saku aya, Bos Endang Putra Bahari, Haji Roy Bojoloro, Haji Hasan Klari,
Mang Datuk Bos Padi Cikarang atuh walau Pagaden Api Haja CS Araraya. Alhamdulillah. Alhamdulillah urang ngadua kanca mudah-mudahan diawit anu kaguan maksa da ieu teh naur saur kapungkurnya pamawari mapan ngarelep panggung teh lain kahayang boga hajat pemodalang kahayang manangi eta mah kodrat irodat nu murubeng alamnya ulah ara jeung subahat tumarima kana sagala perkara anu datang ka hadirah Allah Subhanahu wa taala disebutna teh tawakal teh dijamin bakal menang barokah nya di mana we barokah namanya tumarima ayo Bos Harif Hidayatullah heeh Kang Dede Dalang ayo kudu jadi pantrangan jadi pantrangan ulahnya dakawonan sabab dewi di pangeran Widi pangeran lain tahunawi jabaran ditawaran lain baca diri aja dengan dibageran apa yungan sangkan ulah kahujanan sangkan ulah eka edanan bos ujen gumelar di pawanangan kedah ngajadi pantrangan bos hadi Karawang kedah ngajadi pantrangan noba ulah nyen kawanan sababkeun Widi pangeran geuningan Bapak Haji Santo sabab teu Widi pangeran eta kopi edanya kayak termos ngupat si muat kabatur garanya Mang Paradi kalakuan dan teu jujur samemeh ngupat mitutur pekriksa badan sakujur pekriksa mah Mang Datuk Bos Padi Cikarang pekriksa badan sakujur patekadan anu mulia tang tulobang gogodan ceprepan Purwadadi tang tulobang gogodan Mang Abu Ari Tapinia kodok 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 kebang gogodan geningan daulah hebat eta buka pintu enak naon ti sampora lekenan bari karaya tigenan dengan kariweuh Bos Iwan Bel tigenan
bos sapro lugi napi nu kabagjan jantan kupang sendiri bos Haji Robi anu bager mau masing largawonan ceprepan Purwadadi anu bager lebihan banyak rewedan ceprepan deui mun salah silomean mun salah silomean ceprepan hatur nuhun jungjung tinggi raka sopanan sahanure eta hargaan bos Haji Robi anu bager jual timah jual ti bangsa serangan bos sapro cinta karena aku main liar jaya kebudayaan sami cinta kabangsaan bos asri liar jaya kapayunan sakadapan bos asri liar jaya hoyong tepang sarang bos asri liar jaya aku main liar jaya anu bager disarangan Umi Queen anu bager Pasep Julaidi anu disarangan bos Hadi Karawang bos Dadang Tanjung Sari bos Sarip Hidayatullah Mang Datuk bos Padi Cikarang bos Sarip Hidayatullah anu bager kadieu aya raguna hatur nuhun bos Sarip Hidayatullah bos Robi deui bos Haji Sapro hatur nuhun jangankan ibu Ramama pamirsa Pak Haji Robi bos bengkel hatur nuhun kagegeranana nepangan Haji Udin Saku Bapak Dusun Kanda Bapak Rohman Bapak Haji Asep Junaedi anu bager disarangan deui Bapak Haja ini Bapak Lurah Ibu Lurah anu bager anu mana bos asli liar jaya Pak Guru Taslim Kidalang Jagur bos Uje Kapayunan bos Uje Bapak Asep Junaedi hatur nuhun Ibu Haja Hela pangasihna gedong dhuwur kali sambung pagulengan ya sepi pepetetan sami murad